Lur, urang berkreasi, urang berkarya, jeung barudak channel urang Sunda Asli, tong hilap, barudak tilu konyol, barudak nyalindung, dibantos subscribe-nan ya. Channel urang Sunda Asli official. Hatur nuhun. Kunaon mang seserian wae sorangan? Iyo, Med, keur ningali profil Facebook matur, Med. Tempo ka dieu gerak. Nah, aku maha kitu. Oh, gramet tingali awak hidung, jangkung badag beungeut na serem. Anting rimil. Tingali ari ngalan Facebook, udir yang tersakiti sedang mencari cinta. Cik, mana ningali beungeut nama? Oh, nya euy, beungeut serem kieu mah kuduna mah ngaranna teh Udin Rante, Udin Bedog, Udin Merang. Hahaha.